Aduh, naon eta ai? Boa jurig. Pak, pak. Naon sihan gara neng bae? Ampun neng mah. Pan bapak sarena korsi, pak. Diusir ti kamar, kuindung maneh. Pan bisa gitu, pak. Gusti lo batanya amat parangsa. Masih saya yang sari ya? Pak. Pak. Pak gara tuh, pak. Nondi Yohan ampun neng mah. Pak, itu di luar ayah nu ngatakan lawang, pak. Atuh los teuing dia mah. Tamu paling nage. Kita asup, beres cai, beres urusan. Atuh piraku tamu jam 12 peuting kieu, pak. Ambung pak Yohan masih jurig, pak. Piraku sih kana jurig. Kan dia orang Banten meureun. Geus dibere elmuna oge ku aing dia mah. Mata kelamun kelatihan dengekeun taceuli dangukeun dengarkan gurumu yang sedang menerangkan. Yohan, Yohan, ampun aing mah ih. Yakin sekedap. Sanya. Saha-saha. Kadeuleun aing saha? Oh, aya naon yeul? Aya naon, aya naon? Abina-bina amat muka lawang oge meni heubeul. Oh ya sorry yul, kan sudah malam waktunya untuk sare. Para amat. Timbang aing hayang numpang ising doang oge. Oh numpang ising. Nya itu tuh, tiulah dia tuh kaburi baik. Hei, pan tereh amat yul. Tereh di mana? Bijil gento aing. Nawesen lagi masih aing ngarambang kene. Mending ising di walungan aing.